Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ladzi ja'ala anwala syuhuri bisyahril muharram wa ja'alahu mithal likulli 'am. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul 'alam wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul 'anam wa 'ala alihi wa sahbihi sunnatil 'alam wa ashabihil ba'ilin anfusahum li tawrihi syara'il wal ahkam amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala bil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Dina ieu saat urang tempel
di iya tata-tata saya sanes sejak nganiata negerak generasi sabunga dari tuna syukur bahwa dinasasi iya dipendarkenakan jeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana-mana lamon bulan Rabiul Awal sok dicubungin jenah kurang muludan lamon dinasasi Rajab sok disebutkan Rajaban atau naha naon tujuana pangna orang biar bisa bisa laku sejati laku sejati sama tamata orang teh negrakeun rasa bunga negrakeun rasa usaha gembirana alasana moal aya urang sadayana alam langit bumi mizan sirat surga dan neraka lamun Allah diciptakeun nurna Muhammad takkan mampu ngabuktikeun bahwa urang sadayana salaku umat tarasa bunga tacarana sigetieu bunga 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 dina ieu kesempatan kupatan saya mau waktu na cukup urang ngake tema atau judul judulnya data keagungan kamuliaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung maca selawat maca selawat urang dibagi tilu pasal pasal kahiji tah saacan Allah ngadamel atanapi nyiptakeun makhluk anu makhluk ngaeta jalmi anu namina Kanjeng Nabi Adam alaihissalam. Pasal kedua dahsyatnya kumaha dahsyatnya dahsyatnya daeta bacaan selawat sareng fadilah lamun urang maca maulid maca naon biodata atau manak-manakina paduka alam rasul eta mah erek aya anu namina berjanji aya anu namina maulid simkuduro aya namina anu namina azam aya namina sebur anam sami keneh eta ge isi-isi nama manakina paduka alam rasul biodata nah kurang dibaca dibuktikan dari saya nama lamun di mana orang pikir maulid atau video data pada ke arah rasul orang teh kena ayah dari kumargi anu dibaca ke teh data dua data anu sangat mulia pasal kaini Allah satu acana ngadama atau nabi badai nyiptakeun nyaeta jalmi jalmi anu namina Kanjeng Nabi Adam alaihissalam Allah langkung tipayun kadamal heula Nur Muhammad neta satu acana 2000 tahun deui 2000 tahun deui satu acana Allah badai nyiptakeun kadamal kut jalmiun urang ayeuna lamina 2000 tahun sapayangeun 2000 tahun manginenta taeta Nur Muhammad salami 2000 tahun hukum guruni di ujung sampai ke ujung di ujung sampai ke ujung teleri dan nilai ngawas tasbih atas kehendak Allah subhanahu wa ta'ala teras dinahi mangsa Allah badai ngadamal Kanjeng Nabi Adam tea maka Allah miwaran kak malaikat Jibril diwaran nyanak tanah kalau pitbahaken Kanjeng Nabi Adam singkatna cerita tah malaikat Jibril dongkap ka bumi kan di langit dongkap ka bumi bari nyanak tanah tapi eta tanah nolak malahan mah nyanak malah mah ngajak pasea cek tanah teh embung aing lawan kudu dijieun cara jadi bahan manusia lataran manusia mah pit bakal ngarusakeun pit bakal maksiatkeun embung aing tah eta cek tanah tak malaikat Jibril malaikat Jibril teh eleh tah tanah baheula mah gagal tah angkat deui laporan ka Allah ya Allah geuningan tanah teh alimeun dicakak ku abdi teh malaikat Jibril lawan bahasa urang bahasa Arab mah baduk tah cipade bahasa Arab mah naon tah
malaikat Jibril. Ya Allah, geningan mungkin tah tanen teh dari rencana kirpit bahanin jalmi teh. Kata bahasa Sunda, buka bahasa Arab nama. Gacan pernah sekolah di Arab. Terus, nah, anu kadua alate miwaran malaikat Israfil. Hei Israfil, turun anjeun ka bumi. Bawa cokotah anak kekepul kurang jin bahan pit jelamangun. Enggala cerita maka lungsur tah malaikat Israfil kan gitu kene kekehumum malarno beki galak tah malaikat Israfil leh sampai ke ngotot ini luasin tah malaikat Israfil leh gitu jen gitu laporan leh ke Allah ya Allah ah geringan ku tomboro senaturi malaikat Jibril leh geringan te sanggupin nyokot sakupul gerbit bahana kanjeng Nabi Adam terasa nukatilu malaikat malaikat mana? Mikail gitu lah Mikail rasa Allah tadi miwaran mereka malaikat Mikail lungsur tah di langit kamu mete etama kada maksa tah malaikat Mikail teh dasar tanah kerjaman bahwa kerjaan ayah orang lebih das lebih bahkan malaikat Mikail dunia batuk-batuk putus sanggup-sanggup nak nyokotan satu pelukir di bahan ini kan tidak berada udah bingung sanes Allah tuh uninga Allah mah uninga ngan iya mah gerbahan gambaran gerbahan gambaran gerbahan kapapun ayunak zaman teras anu kaopatah Allah teh kan malaikat Mikail gagal teras anu kaopat Allah malaikat ke malaikat pencabut nyawa malaikat Israfil. Teras Allah miwaran ka malaikat Israfil, ai Israfil tukang cabut nyawa. Padahal Allah malaikat Israfil diperintah ku Allah kanggo nyada tanah sakeupeul kanggo pitbahaneun kanjeung Nabi Adam caritana berhasil tapi pasaya heula saur malaikat Israfil hei tanah anjeun kudu ikhlas kudu rido lamun ku kami ereng dicopot keur pitbahaneun jalma engke keur cicing di pitetepakeun anjeun di dieu. Lajeng eta malaikat Israfil teh tetep nolak keneh ngadoa ka Allah, ya Allah, ya Allah urang ya Allah urang ulah sampai ka bawa tah ku Israfil dijadikeun jadikeun pitbahaneun kanjeung Nabi Adam. Pitjadikeun bahan di manusia tapi malaikat Israfil malik kadoa deui ya Allah paparinan abdi kegiatan kagot biasanya tanah sakeupeul leuwih bahanan manusia ternyata doana eleh ku malaikat Israfil sehingga cerita di tanah sakeupeul leuwih bahanan kanjeung Nabi ada lajeng we tari bentuk sasae-sae pisan tosnya bentuk nembe di paparinan ruh nembe lepet tah anu namina Nur Muhammad mulai carita bit-bit ayaun jalma di alam dunia tajaman bahula kesah can ayah urang ayah dia tah alam dunia alam dunia bumi teh di cicingan kubang sajin ukur ayah lagi ayah kene dasar barna kudu gaya dasar guru gitu etajin ya buat tugas kerenang goda kerenang goda urang-urang ayahnya zaman bahula ayah anu namina Ajazil Ajazil itu bangsa jin panglimana tentara langit panglimana tentara langit Allah ngersakeun bakal aya makhluk di bumi naeta jalmi teh anu di bumi tian ku kanjeng Nabi Adam eta teh berarti kanjeng Nabi Adam pertos aya mun di surga sareng baru Hawa tah cerita ari carita kanjeng Nabi Adam di babu Hawa mah eta bahan pasal berikutna ulahnya teh nyeritakeun Maulid. Lajeng singkatna cerita Allah marentah ka
anu nabi na azazil keur ngamusnahkeun sakabeh jin anu aya di bumi. Sadayana jin seueup tapi aya anu kabur. Aya anu ka gunung, aya anu ka laut, aya anu ka guha, aya anu ka tatangkalan. Tah eta teh anu anaklah salamet tina kontrak asa di azazil. Arasana rek aya makhluk di bumi nya eta jalmi siga urang ieu. Sarajana ajeun singkat na cerita ta Nur Muhammad tos aya dina dasar na Kanjeng Nabi ada apa lain salam Nur. Terus pertama Nur turun di Kanjeng Nabi ada lungsur dari Kanjeng Nabi Ibrahim teras Nur lungsur ka jalmi anu saruci nyaeta ka para nabi. Dugi ka kiamat oke Nur Muhammad mah boal aya bakal aya. Dina bahasa nage Allah mualikakeun alam dunia sakabeh alam termasuk urang lamun Allah nyiptakeun Nur Muhammad. Allah kawat di depan alam dunia sanungkup masih kena ayat Nur Muhammad. Oke, Nur Muhammad terakhir lamun yakin percaya jatake Imam Mahdi teh bakal etak Nur terakhir. Lamun Nur terakhir pas ayat uih dunia nah, Nur tidak dunia nampai alam dunia di depan Nur terhadap orang saya ini benar benar terus pasal kedua nyata dahsyatnya solawat. Kenapa hebat itu solawat? Kapungkur pisan 1400 tahun kapengker waktos Rasul sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi Isra dan Mi'raj ketika ninggal ka malaikat anu nuju dihukum pamenteuna rusak badre jang-jang nage acak-acakan getih nage awur-awuran teras Rasul teh naroskeun ka malaikat Jibril. Sawu Rasul ya malaikat Jibril. Eta saha jeung kunaon? Lajeng malaikat Jibril ngawalan eta teh malaikat di kalangan muqorribin. Wah, abot pisan ieu. Kan malaikat mah iraha salahna, Rasul teh. Setan iraha benerna, ari jelema bisa salah, bisa bener. Ngawalan tah malaikat Jibril teh. Eta teh ya Rasul gara-gara Allah marentahkeun ka eta malaikat kanggo ngaruksa ngajab hiji kaum. Titah ngaruksa ngajab hiji kaum teu pira teu talangke teu buru-buru maka harita Allah langsung ngajab nyiksa ka eta malaikat. Lamina malaikat nyukum ku Allah kira laku 1000 tahun. Amin. 1000 tahun dihukumna ruksana badrena jerikna. Saur Rasul atu ya malaikat Jibril atu sina taubat karunya Rasul jembat itu lungsur wahyu di Allah. Saur Allah eta malaikat moal dihampura ku kami sanung tunggu atau wisa kaubatan karima ku maka sholawat dipira 10 kali langsung pertama wahyu di Allah Rasul ku Rasul teras dihari waskun dan malaikat Jibril ya Jibril menjakir kaita malaikat kamar hayang dihampura dosana diangkat dosana muncul dosa tema pun hayang diangkat sok atuh cina sholawat ieu ka urang teh Rasul teh ucapkeun 10 kali. Ucapkeun 10 kali. Ya hayang waktu teh Bu malaikat Jibril teh eh kan
mana hayang nyampura dosa yang diangkat aja mana nyamuk hulbril cek malaikat etape sama tuh pada salawat ngobrol bela etape salawat tau aku dua kali mukono nawat bahula dan sena bahula bahula keruat koskan jeng Nabi Adam bade kalamar babu hawa mas kawin ateku salawat eta salawat Jibril teh lamo teu aya salawat maka namo aya urang mun aya urang lamo eueuh salawat da aya salawat teh pokok terus sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad tah teu pira nu kitu 10 kali 10 kali ngawas beres salawat leuk harita kene jam-jam sabihara-sabihari deuntah malaikat anu keur disiksa keur dihukum keur diazab ku Allah teh tuh berarti hebat salawat teh tah dina sasi ieu dina bulan ieu mulurang teh mata kurang kudu tembrok keur rasa bunga gembira luar biasa bunga carana siga ieu tah lamun bener tema rasa bunga bahwa dina bulan ieu lahir paduka alam sok sok atuh bunga budak juga bunga loba hari yang berlaku rasa bunga mah aku kota pasok kene bapak itu mun bunga kaya mah gitu kota rasa batu sama kena barang dahan. Pasal kahiji atau sacan Allah nyiptakeun makhluk anu namina jalmi anu jeung kanjeng Nabi Adam. Pasal kadua eta hebatna dahsyatna salawat ka kanjeng Nabi. Teras aya hiji carita deui, carita hiji deui. Tah, sarua eta oge malaikat dihukum keneh. Padahal kan tadi malaikat sakira salahna. Ai malaikat mah suci bersih disebabkeun dina nur dan dengan cahaya. Hari setan yang tidak sih, ayo jalan mana nak? Tanya. Tak kembali lagi malaikat Azrail. Kenapa malaikat Azrail bisa berhasil ke kot tanya di bumi kerfit bahanen? Fitbahanen jalmi tak. Usah malaikat Azrail bisa berhasil ke kot tanya kerfit bahanen jalan mana wayang? Bayangna bakal hiji-hiji tah jalma dicopot deui ku malaikat pencabut nyawa teh. Eta riwayat cerita singkat nama. Teras pasal katilu padilahna kautamaanna urang maca maulid, maca maulid. Eta we maulid duror, arek maulid barjanji. Arek maulid deba, arek maulid ajam, tetap kesinama eta-eta kene ngaritakeun atawa biodatana manakina paduka alam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng ayatah dina kitab An-Ni'matul Kubra alal alami fi maulidi sayyidi waladi Adam. Eta disusun atana fi karya Ibnu Hajar Al-Haytami. Diterangkeun kautamaan-kautamaan amun urang memperingati maulid Nabi tuluy ka dina mata manakibna. Tului kali tuna ngaluarkeun modal sampai satu peser sadirham dua dirham sajuta dua juta. Eta bakal jadi saksi malihan mah ta. Eta langsung sahabat opat anu nyarios di mana? Sayyidina Umar Utsman Abu Bakar Ali nyebarkeun saur Sayyidina Ali saur Sayyidina Abu Bakar cenah dieu urang sunagan sumaraga sa sing saha cenah anu ngabacakeun atawa kapalanjakeun we heula sadirham we bae mah kadirham lamun era mah sajuta heula sing saha anu ngabalanjakeun sajuta heula kanggo ngayakeun pembacaan maulid Nabi anu tadi berjanji sallallahu alaihi wasallam
tasawur Sayyidina Abu Bakar tah bakal jadi babaturan kata di surga teh coba. Bakal jadi babaturan di surga. Lamun jadi babaturan ke di surga, berarti pagi jeung Sayyidina Abu Bakar tangku bakal hareung geuning Rasul. Pak endahna, pang nikmatna, engken iki di zaman anu teu aya kungkungna nyaeta di surga. Tetangga dan Allah Taala Rasulullah. Sementara pangbungah-bungah di alam dunia, ya, pangbungah-bungah naon? Bayangkan sok masing-masing pangbungah-bungah naon di alam dunia. Paling eta. Tah kabagjaan kabungahan kayak di surga mah tetangga dan Allah dan Rasul terus dari buku nacan. Nah, mending bungah di dieu anu aya untungna. Mending rumah di akhirat di surga kalau di surga kanggo isi di surga paling sepuh 2020. Mending milih mana? Mending bagja dunia, mending bagja anu daya tuntung dan diharap. Lamun hayang milih bagja di alam akhirat surga, sok si ayuna beli tiketna. Tiketna naon? Al-Ijiyaru taat ke Allah, cinta ke Rasul. Lamun mirfa megegna, bakti ka ibu, rama. Lamun ke istri, anu tos sarogean taat ka Allah, cinta ka Rasul, bakti ka nu janten saroge. Eta geura. Sareng loba hayang abu surga mah ngan pedah guru jeung elmuna. Ibadah tanpa ilmu lakuk baru wali tarima eta ibadahna teu layak eta jelema disebut jalma saleh lamun ibadahna tanpa ilmu. Kukituna sok atuh belajar. Sok atuh diajar deusan majelis-majelis ilmu, deusan majelis zikir. Dirinya akarat berapa kan apa? Ilmu gertaka Allah. Ini turi. Saur sahabat anu kadua eta Sayyidina Umar nyarioskeun. Nyarioskeun Sayyidina Umar sing saha wae jalmana anu ngadukeun maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam maka saena ngan hirupkeun Islam poe. Jadi ciri-cirina lamun urang ngadukeun Rasul ngadukeun maulid tah eta kasempurnaan jalmi Islam. Maka maut yakin lamun urang cinta ka Rasul ngabungkeun sasi ieu macakeun maulidna ngaluarkeun modal keur supaya bisa terjadi yang pembacaan maulid aya cai hirungna aya sauna aya sagala kamu aya bakat teh ieu lamun aya urang kamu apa kata seumpamana sampai gitu maut yakin bakal mawa iman. Tapi lawan Allah terasa karena maulid dari kita benci ke Rasul, kebelah dia benci ke dunia nak kajian sahabat dari ulama maut wal mawa iman rugi. Tahu lah, kalau buat ini tahu. Terus anu katilu sahur Sayyidina Utsman sing saha anu ngabalanjakeun mun aya nama sakalamun lawan ulama 1 juta dolar. Ya, dirham di dinar mawa payu. Ayeuna teh geureun ka Bang. Sing saha anu ngabalanjakeun 1 juta keur ngayakeun pembacaan maulid Nabi anu tadi anu ku ieu Mas Ali bari bacakeun walau sapotong aya alus-alusna mah tamat ngan padahal lamun tamat mah beres 2 jam karek geus satengah murid geus sami geus bubar atuh teu rame ceramah lamun teu geus sami kan kitu. Eta kan opat atiril kabehna kan 12 atiril maulid sinti turun kabehna 18 deba kabehna aya 13 kan loba nah, ardok-ardok itu ya
Tasik saja manu kabalanya ke jenazah juta ke ngaraya ke membacaan murid nabi dibaca ke murid nabi nak bicara kumawai asal karena ngarti pengganti ke membacakan maulid kongsir munang berkah tu kulasin tu munang ganjaran cinta ke rasul dengan kumai yakin bahwa anu melibatkan teh teh biudah tanah paduka ala rasul bahwa anu baca teh kata teh benar perjalanan nabi tibur yang dina hati ayin cinta ke rasul bukna degege kek tukar kutum baik kusi laku kuninya kak kusi mah tinggalin kena hati urang-urang dari kena bulut dari kena pakaian kena hati oh benar benar kita hamba kami cinta tak kasih kami anu mulia yakin maon bakal menang iman tasanya nyana cenah maka eta jalma sanyana miring nyaksian perang Badar kan kieu sahabat bicara sahabat ai sahabat lain opat sehingga Umar Utsman Abu Bakar Ali lain opat. Ayo anu sebut sahabat-sahabate anu waktu pada harita ayah sakurun sarang rasul walau misalkan rasul ayah di Sukamana urang ayah di Cikopat nah ningali itu rasul ningali itu ka Cigalape itu rasul rekakeun bahwa itu teh rasul eta jalmi anu ninggal di Cikopat jadi sahabat lain dan berarti anu ngopi bareng lain anu ngopi bareng anu berupa deket opat lima lain sakur sakur sajaman nekakeun itu rasul jadi sahabat jadi sahabat berarti lamun teama urang ngabalanjakeun sajuta dina ngayakeun pembacaan maulid oke nyarioskeun saur sadene Ali Sayyidina Ali teh mantukna paduka alam rasul anu ditikahkeun ka Sayyidah Fatimah ta Zahra al-Batuli binti Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam gaduh putra dua nyaeta Sayyidina Hasan Sayyidina Husain bere moal teu aya kan tadi kita Allah mualzakeun alam dunia walau Allah mualzakeun alam dunia lamun Allah teh ditakeun dina Muhammad Allah mualwakan dilepat alam dunia sanungtung ayah Nur Muhammad tah Nur Muhammad mungkinkah itu masih ayah Sayyidina Ali karamallah wajah nyarios kecing saha anu ngagungkan maulid nabi terasa macakin etak dina saat ayuna kie yang sabab bisa ngalaksanakan dengan pembacaan manakib maulid nabi maka ia tidak keluar dari dunia ini melainkan dengan keimanan dan akan dimasukkan ke dalam surga dengan mudah ya. Amin. Gitu aja. Dia namanya bahasa Indonesia apa? Nah, eta saur Sayyidina Ali. Bahkan saur Sayyidina Ali berlaku sampai ke akhir oge. Berlaku. Sampai bayangin. Ayeuna hayang ka haji, berangkat ka haji modal sorangan. Anggaplah 40 juta. Asal tekaci lamun ini sorangan harus tambahan berarti 80. Eh nomor orang kurang tak 40 itu. 80 juta lamun dua. Kami umah dan sabar. Cerengkeun air itu. Rek lapun dak kita kenaon mah orangnya. Cerengkeun tah perbandingan lamun teh mah aja dimudahkeun abus ka surga gampang sok bisa menang 40 kali ya cenah. Kata nasuci dalam keadaan mabrur. Lain mabrur. Jadi haji. Tapi dina kitab anu talibin nangkeun bahwa setiap tahun teh anu teh geuningan ngangkatkeun atawa ngabrabukeun haji jeung umroh hanya 70.
rebu. Ayo berangkat sabaraha? Jutaan. Tah berarti sawarena naon? Mar. 70.000 ngaberangkat ke kabupaten. Lamun teh mah kurang dina 70.000 ditambahan ku malaikat asa 70.000. Lamun kaluhuran eta di maotkeun. Sementara berangkat ke haji, berangkat umroh aya 3. Kategori kaiti panggilan malaikat. Panggilan anjeun Nabi Ibrahim, panggilan eta. Nah tinggal pilih aya panggilan saha. Kumaha urangna? Hayang panggilan malaikat, ya, oh, siap-siap. Berarti berangkat moal bari deui maot ditu leuhung. Lawan panggilan anjeun Nabi Ibrahim, eta anu matur. Lamun panggilan saeta, tapi dipijit terus, tapi dipijit dengan itu atas mah. Nah ternyata geningan cek sahabat anu opat oge bahwa lamun hayang mudah lebet ka surga maka sok atuh tegerak generasa bunga, tegerak generasa suka bahwa dina ieu sasi teh dipendar keunana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku cara ngabodar ngaluarkeun saperak dua perak keurna bubungah diri padahal mah terus sadikit sabanding saurang mah cenah hiji dua tilu opat. Teras aya bonus salir keur tapakureun supaya urang tami-tami syukur ka Allah sabab urang perlu ngasukuran ka Allah. Syukuran naon? Loba anu perlu syukuran mah, anu perlu syukuran. Sementara syukuran teh naon? Syukuran teh cek bahasa urang mah atuh nuhun terima kasih ka Allah. Cing ari syukuran ka Allah rek ngomong naon? Ya Allah nuhun, mah bisa rek kitu. Ya Allah terima kasih. Syukur tau malah itu tapi sok tingkatkeun kumaha carana tanamkeun rasa haup di roja ka Allah aya roja haup sieun jeung isin ka Allah lamun sieun ka Allah karena sieun ka Allah sok atuh ulah disarekeun antara sieun ka Allah jeung sieun ka makhluk lamun sieun ka Allah sieun ka makhluk urang panggil maot geura upah. Emang guru gitu, ternyata lupa siun ku mau, wajar. Ima siun ku mau, nyabut ke kabur, kira. Nah siun ke Allah, masa betul. Turut paling tanah. Buparkan cegahan anak, kita siun ke Allah. Terus isin ke Allah, isin ke Allah, nyata orang kudoba, syukuran ke Allah. Orang kudoba, syukuran, tapakulun, syukuran masuk, iya. Syukuran. Berarti nanti iman, nikmat, alif di nikmat, agung. Tos, nikmat agung mah kamari geus. Nikmat alif, ada nikmat agung na. Nikmat agung, hiji, contoh iya banyak. Tina sapa poe lamun urang hidup di ruang hampa kumaha. Ayeuna geus kadre hampa. Berarti harapan moal, hirup, modal, karana. Tah berarti aya naon ieu teh ya? Sakubeung ieu teh aya oksigen jeung oksigen ini apa? Oksigen dan nil. Oksigen dan nitrogen. Kurang pergaulan, saking berkuburna, tak ulur mah ke apa? Alet, wekan, ulon, ul, komok, nitrogen. Kuper, kalau tete. Sok bayangkan deh ya banyak. Geus bayangkeun cenah serpan geus jeung depan oh lamun geus heueuh urang berarti guru kumaha ta eta hasilna guru kumahana insyaallah lamun geus hasilna aduh urang guru kumaha ta berarti teu jannah bakal ahli surga oksigen zaman ayeuna yeuh zaman si eta nya si eta teh berarti zaman corona ayeuna teh kadina berita loba sampai ka mau busi bulir dengan petang muling, tidaknya busi bulir itulah kepada baronas.
Kita harga nak, weh. Kamu cek di rumah sakit pernah nanya ke? Tidurlah, tuh nggak ya, mak. 25.000 sliter. Pernah pak beli netronnya? Ulah aja. Kamu beli netron berarti. Ulah aja beli oksigen. Ulah aja. Kamu beli berarti kiri. Ya. Nah. Ulah ya, kata ayah Allah, si ulah kabeli, si ulah meli oksigen. Berarti ku Allah wali, berikan anu ngabutuhkan oksigen. Mahal oksigennya. Oksigen cek di rumah sakit, jelas saletarnya 20.000 saletar. Nah, nitrogen cek, nah, datang terang meli, ya, tarik kecek, gitu. Nitrogen cek, 10.000 saletar, nah. Ini cek dokter langsung, ya. Tah dina sapoe teh jelema cenah jelema tah menghirup oksigen 2.880 berarti 2.880 liter per hari tinggal dikalikeun sok samaraha nya mau bisa da kudu kitu urang mah tulis gampang tinggal ngomong. Saleter nate 25.000 sapoe jelema beak 2.880 liter dikali 25.000 sabaraha? Nah, sabaraha? Jalan keluarnya. Jalan di kabin tengah. Oksigen taeta. Je 11.370 5 liter etak nitrogena. Nah, lama dihargakan ku rupiah. Nah, oksigen yang dipulakan. Nah, anu di minum kurang sama koi. Di hudang sare, sampai karek sare leker sare nao. Nah, hirup oksigen yang nitrogen teh. Nah, hirup. Nah, tidak sapoi-sapoi teh. Sapoi jelema. Sapoi-sapoi jelema. Saret 185 juta kita sapoe. Oh bayang mual kabayang. Kabayang mual kabayang lamun sapoe kudu bayar kalau saret 180 juta sapoe. Cenah sapoe. Saeta kare sapoe. Ayo mainnya ini bisa berat 10 tahun. Tinggal dikali ke, tidak sabulan, ada 185 juta, nah, dikali 70 poin, tinggal sabulan, 5,5 miliar jelema, lamon buru bayar tema kawota, 5,5 miliar, sanggup untuk dikali 10 tahun, gak bayar lah, cik, elektranya, anggap lah, kurang, enggak, ulur, lain-lain, ya. Berarti loba maksiatna tibata syukurna. Nah, berarti kurang teh loba dosana. Aya dosa anu bisa dihampura sama sekali. Ku puasa Senin Kamis unggal poe. Ku tahajud urang peuting. Emang hayang supaya dosa dihapus ku Allah teh. Sampai bayangkeun Senin Kamis unggal poe tahajud urang peuting. Buka tiap waktu dah ayam dari hampura tiap dosa. Nah, bongan dalam waktu dengan nungguin ke Allah. Nah, bongan dalam waktu syukuran ke Allah. Terus nyaho Allah memparinan kalimatan agen. Bila kita oksigen jen nitrogen. Kita kaya oksigen nitrogen. Bongan lawan itu. Panon ujung jurema. Ceri ujung dengena. Iru ujung abena. Wah, semua kebayang ke otak. Nggak semua keukur ke akal. Lain tidak butuh akal urang sama pikirannya percuma di pikiran oke atau kumaha tadi teh waktu di kota tapi usaha urang umat paduka Allah Rasul kudu bangga dengan oke bakal dihampura tak dosa anu sakit badan ka oge anu moal bisa mulangan karena mere kanikmatan Allah ka urang kunaon mangga kaiji ku pilara kadua ku lamun urang ngeri katilu ku lamun urang menang kabingung kaopat ku lamun urang menang kasusah asal urang lagi makin samata-mata Allah teker menurunkan walaupun dosa urang tak usah.
non berhubungan nak berubah karena kurang dan tentu maka perlu kalam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ayah dosa, ayah dosa, anu tuh bisa. Mana mas setiap jalan pastilah bakal ayah dosa. Nah ayah dosa anu bisa dihampura ku Allah. Yang tadi dia dibeli ku anu Allah. Berangkat haji umroh kowe umroh tunggal kowe dari basana sholat duha tiap jam tetap eta dosa dari hampura tapi eta dosa di hampura buka bingung buka susah buka bingung komor pengurusan manisa masyarakat yang pernah perlu dari bangku di bawah sama jembatan Allah ke bapak ibu jembatan tiba-tiba orang cuma ayo kejaman ayo mau orang puluh milih orang negara yang kesusah tapi ingung bila rasa segini atau mau baik tinggal pilih naeta hajar naeta ujian naeta teguran lamon teama oh orang teh berlaku orang teh jadi oh berarti orang teh beri ajar buat taubat lamon teama beri tegur atau tingkat ke ibadah lamon orang teama geli uji emang diuji tengenah tapi tinggal bersyukuran orang kira syukuran jadinya di Allah alhamdulillah ibadah ditingkatkan derajat contoh Nabi Ayub kita diujinya sangat luar biasa kan disesakkan hati ku Allah disesakkan hati kabe sawak-awak lain sawak-awak luar kira seher dan apakah kami juga orang yang kuat kuat. Tahun sakit wae ala kadarna mudah-mudahan saya anak usang dan saya mengayuh bahasa anu kirang saya bahasa anu temenang ketemu yakin malisin ulun pribadi upan dan saya mengayuh bahasa omok dan tulang dan tenero ketemu yakin paparan paparin tigus ni atau mudah-mudahan ini saat sami-sami urang niat naon ku aku abang jatuh ngabungakin orang yang sesuai itu anu layak orang suruh gembira pedah dipedarkin nakanya dari Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam turun orang niatan silaturahmi orang niatan sejak telah berilmi telah berilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat dibna faridatun etatul ilmani sesak sabana berlama jalur mitai butuh kanu belajar arek bisa atau bisa namanya tahu rusak mereka di tengah kita mau urusan Allah alhamdulillah ya rabbil alamin alhamdulillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim Ya Rasulullah.
الأتيار تشهد في ليالي المولد وبريق النور Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.